Nona mah tong poho. Like, share, komen, jeng subscribe. Share ke sosial media. Terserah ke mana baik. Kumaha maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. कैसे आंखें चार कर लूं, कैसे एतबार कर लूं, अपनी धड़कनों को कैसे इतना poho subscribe, like, komen, share. Kamana bae share nama? Jeung komen. Pokona mah tong poho like, share, komen, jeung subscribe. Share ke sosial media. Terserah kamana bae. Kumaha maneh? Kumaha maneh? Assalamualaikum.